Malam minggu euy. Heeh. Aya keur melehoy nya. Asih we ieu we target naon nya piduiteun kitu tah. Neangan puy lah. Seduh. Ah, nya tarik. Punten. Ah. Mangga mangga. Enggak. Buat THR, THR. Ah, lamun teu hayam sayur eusina. Banyak tuh duit anu usum THR ya duitan amplopan. Ya amplopan. Jalan sikat langsung naik ke motor jus. Oke. Si goblok main cokot wae. Eh, bodoh teuing ah. Sia pokokna mah. Aman aman. Ieu lamun aya minyakan, minyakna keur ngagoreng ah. Ah, namanya aya minyak. Aya amplopan we urang ah. Amplop. Lah ini tuh sabar tinggal lah. Nih, mau gede amplop lagi tah, tinggali. Sok. Ah, naon ari ieu? Runtah. Kata si goblok anjing gagal. Gagal. Bong. Ulah kan acan. Lain teh si Haji meni kuatkeun ka. Rapi-rapi teuing nya. Atuh.